Oke teman-teman, ini kita nyasar ting kemana ya deh tuh gunung tetangkalan hungkul tapi ya emang dia cair itu halus kieunya. Jeung kita ya jembatan Pasopati gitu tuh anu leumpang tuh mentas halus kieu. Tah ya jembatan Pasopati nu tadi teh tuh ya jembatan anak China euy pagagenaheun kieu herang kieu tuh halus. Cek info aya nu apal teh ya di mana cek ieu. So komen